Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mudah-mudahan dinasihna urang, sabadana urang. Ibadah diteraskeun ku ngobrol. Diteraskeun deui ku ngabantu nangaon manusia anu minta tulungna ka tempat ieu. Mudah-mudahan sengaja deukeun ibadah keur urang. Amin. Jadikeun sampeureun kana keur urang di akhirat. Amin. Ya Allah, urang besar janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Oge keur kahirupan urang anu geus bisa ngariungna di tempat ieu alhamdulillah. Dina wengi Jumat tepang di jeung wengi Jumat. Di mana wengi Jumat aya kana seueur musyawarah lain saukur kami anu cicing di tempat ieu tapi sakabeh kakasih Gusti Allah. Mun kulan. Alhamdulillah. Anu tadi dicarios-carioskeun tina masalah jalmi. Mun. Ngadeuheus tina karuhuna, karuhuna lain manusia. Mun. Anu teh aya ilmuan waktu hirupna. Ieu dijadikeun kekasih Gusti Allah. Dikawitan. Keturunan anak anu cicing di dia santri kami kene Eyang Prabu. Ngagaduhan putra anu tilu Bola Sungsang. Rara Santang jeung Kian Santang. Di mana mimitina ijal makaturna Juliana di Rara Santang ka Sesarip. Sesarip Hasanuddin terus ka Syekh Maulana Yusuf. Nembe ngadeuh saka kami tulungan icu kami tulungan ikaturunan kami kan dikakalakeun ku manusa keur dihalangan ku manusa keur diculinna ku manusa dijolimna ku manusa mudah-mudahan naon pitulung anjeun saurna sehingga jadikeun ibadah keur julia kami mudah-mudahan ditulungna ku anjeun saurna sing dihasilkeun jalana syariatna anjeun hakikatna Gusti Allah. Amin. Tina masalah nami tos bae mana bae saurna. Eta rido anu bade we nu mana bae kami. Keur ridoan di mana ari ditawasulanna nami na. Sadayana oge sae. Dina ngariungna urang pasti aya papatah heula ti kami naon anu bakal kaluar tina lisan kami keur marane. Ieu ngajadikeun wadah keur kahirupan marane eusi tina hate marane anu diaranan ku Gusti Allah qalbuna manusia, hatena manusia anu aya dina dada urang ngajikna dina jasad urang.
naon anu disebut wadahna hatena anu aya di manusia anu disebutna wadahna keur manusia ieu hate. Anu ngajadikeun pamimpin kahirupan urang. Jalana kahirupan urang. Saha anu ngagunakeun saha anu panggeusina eta wadah anu aya di jasa urang ngaranna hate, tamtuna ge akal pikiran. Arek dieusi naon eta wadah? Naha anu goreng, naha anu halus. Ieu gunana akal. Memang hate dijadikeun pamimpinna manusia anu cicingna tina jasad manusia. Panggerakna kahirupan manusia. Tapi pangeusi wadahna hate. Istuning akal anu digunakeunana. Sanajan cek hati ulah pikiran ngalawan kana naon kahayangna hati cek hati ulah ari cek akal keukeuh ngajalankeun anu goreng cek hati ulah cek akal keukeuh hayang ngilatakeun manusia ieu akal geus apal naon anu ngajadikeunana tina hati dieusina ku akal antara batal jeung hakna geus apal cek hate tapi ku akal naon sababna pangeusi naon sababna wadah dieusina ku kagorengan sabab ieu anu ngajadikeun wadah na manusa hate cicingna tina dada teu dipake ibadah teu dipake eling ku Gusti Allah tamtuna ge eleh ku akal manusa. Ulah waka urang anu eueuh ilmuan pangeusi hate urang. Dieusina ku akal cacakan manusia anu loba ilmuna. Kahayang hate dielehkeun ku kahayang akal. Sabab naon manusia? Mantak pantas datangna tina kahasudan, datangna tina kadengkian, ngadatangkeun tina kajoliman dicilakakeunna manusia sareatna. Ieu jalanna lain tina hate, tapi tina akal anu sabenerna. Ari hate mah ngelingan bae ulah ieu teh dosa, ulah ieu teh jalan salah. Tapi hatena teu dipake jikir ka Gusti Allah, teu dipake eling ku Gusti Allah ngajadikeun wadahna digunakeunana ku akal manusia ieu anu bantak mawa cilaka ka kehidupan manusia. Urang anu dipake eling bae satiap waktu ngagunakeun ismujat. Tapi akal anu goreng anu mantak ngajadikeun pangeusina hate aya bae tina kagorengan anu mancik tina hate urang. Ari joliman teu tapi ngagorengkeun batur bari jeung teu karasa kaluar tina lisan ari hate kaguru teu bae aya kade kehidupan. Mantak pantas kamari diturunkeun utusan ku Gusti Allah tidak ngalaksanakeun ismujat. Allah, Allah, Allah kita hirup patena ieu keur manusia teh urang. Cacakan urang dibere kana ku Gusti Allah tidak masalah cikin ismujat. Teu kaluar tina lisan saukur tina hate tapi cek akal kumaha manusia. Mopohokeun kana hate.
teu bisa nyelingan naon. Anu disakudukeun tina hate is mujad, akal bisa ngalengit kana kahayang hate manusia. Mantap beneran akal marana supaya pangeusinun aya di jasad urang hate ngaranana supaya bener sakabehna manusia. Lamun urang eling baik ka Gusti Allah ku jarana is mujad. Teritung buah ibadah orang anu wajib dan anu sabenerna, tapi elina teh urang ieu anu mantak ngagugurkeun kana ibadah orang anu wajib anu sabenerna. Tapi kade ulah abong-abong urang geus dibere apal kawajiban anu dipigawe ku urang parintah ti Gusti Allah, abong-abong hatena geus nyantel kana ismujar ulah dileungitkeun kana ilmu syariat anu geus diwajibkeun ku Gusti Allah. Sagala rupana oge syariat anu utama lamun diimbangkeun ku urang jalan naon bae pasti ku syariat heula tah urang we jalan na hirup tah teh urang kumajalankeun ibadah syariat. Dina zikir syariat heula kaluar dina lisan diteundeun dina hate supaya naon supaya hirup hate urang ku jalan syariat jalan zikir. Jahar. Kade ayeuna urang keur ngadeukeutan masalah dunia dan nuhun anu diomongkeun lain dunia saeutik keur ukuran manusia urang anu hirup di alam dunia. Kami teu wale-wale ngabejaan ka anjeun ulah jadi panghalang keur kahirupan aranjeun. Urang ngaleungitkeun nyantela isi mujad tina hate urang ku masalah dunia. Dunia can hasil. Nya deus ka Gusti Allah, menta ka Gusti Allah supaya dihasilkeun. Tapi engkena lamun hasil kade keur anjing kudu disaruakeun ibadah urang nyantel Gusti Allah tina hate urang. Ieu jalan katempona ku urang geus caang. Tinggal manusia ngalaksanakeun antara soleh jeung teuna. Mudah-mudahan Gusti Allah mere jalan tina kasolehan naon anu geus katembong dunia jalanna urang tina kahirupan urang arek ngalaksanakeun naon anu kaluar tina panyatanan arek ngumrohkeun kana kahirupan urang ti artina ngajalankeun kana ibadah. Amin. Sakali deui ka dewa da urang anu aya dina dada urang hate arana. Ulah kaelekeun ku akal anu mantap ngeusina jalanna tina hate urang antara goreng jeung alus urang mah sing loba anu alusna. Amin. Akal mah deukeut jeung nafsu. Memang nafsu cicingna tina hate tapi saluarin tina hate. Ngawang-wang kana akal, ngagunakeun kana akal anu pimadoroteun unggul lain ka maslahatan. Tapi lawan antara nafsu marane nu aya di dada barane ngancipna saluareun tina hate supaya ulah ngaraksa kana akal jelat nu pigoreng eusi ku ismujad. Eta sakendik ti kami Ustad. Di kawitan ku kami mamatahan keur arajin mudah-mudahan tina pamatah kami. Simna lalenggar kana hate maneh sing ngajalan kana kabener pangeusi anu
diancipna tina dada manusia hate. Amin. Ya Allah. Anu arang sungkul.